Bayana jeung ngajelaskeun etanya saha al-musannifu ajengan musannif annalladzi kana sanyana perkara yan kasyifu anu narima kabuka annalladzi sanyana perkara yan kasyifu anu narima terbuka ladi bin nuril awali kalawan nur anu kahiji qurbullahi eta deukeutna Allah min katiajin naon nur kahiji teh jan ceuk tadi nuril akli atawa istilahna teh syu'aun basyirah atawa istilahna teh ilmin yakin. Tah anu kabuka ku nur eta teh deukeutna Allah teh anjeun paksana kumaha hate boga rasa deukeut jeung Gusti Allah wa samratu zalika jeung ari buahna itu qurbullah min ka wa natijatuhu jeung natijahna tadi muraqabatuhu ta'ala. Eta muraqabah ngintip-ngintip ka Allah Ta'ala. Jika ngintip na beulit, jika ngintip na kucing kana beulit. Sabab lobang pisan gangguanana keur nangkap si beulit. Kaya keresek. Ditincek pakorosok geus lumpat ka mana beulit. Tak urang oge rek ngintip afal Allah teh kudu hati-hati. Kamu aya nafsu panon nempo rupa kabuh resep kana rupa teh terus ngintip Allah dina rupa. Padahal batur mah nempo rupa nu kapangi afalna Gusti eta muraqabah. Contoh muraqabah ya. Mengajar ini kasar terus murak tuh. Paling kaji isu-isu murah kaji nadam menang peluk nyampur di naga lengan sawah mahajar surabu yang membalik kakobong yang belum trek di kumaha di pais di surabu bawa di geletan di potongan bus karena jerohau si dendang karoko kada buat asak pais belum. Nafas asak kentrol lohor. Dataran ngawakin berjamaah lohor. Nawe pais belum terima cetang. Akewe meh bagenah dahar nata sholat. Lidah apalkan hadis di mana kumpul sholat kejahat. Hulah kejahat. Nabi manita ngahulah kendahar sholat. Kebisikir sholat ingat karena dahar. Itu kan ame khusus sholatnya makan dahar heula. Kira-kira rek dahar heula rek teu dahar heula sholat can anger mah gitu. Mending sholat heula. Aing pun sholat heula sih inget kana dahar. Tapi deuk bising dahar heula teh pun sholat anger deh inget can ngarokok inget kana guru. Ini sholat teh kitu-kitu kene rek dahar heula rek teu dahar heula mending sholat kan. Ter sholat teh mah aja. Beres sholat, doa, sholat sunnah. Saya kepadankan haul. Pas di teang tembelut, tuhurin catang haul. Kerdihakan punawan. Uji. Kan umur apa bahan? Mual amal kau uji. Alhamdulillah. Belut dihakan ku. Belut. Lain nga alhamdulillah belut dihakan ku uji.
tapi alhamdulillah kapangih apal Allah nalika belut dihakan ku uci. Etete nikmat dunia mah menang dari hakan uci kan menang nikmat agama mana kanya mau nikmat agama teh rubah ma'atokah anjen diberi pais belut pamana akan kan hati teringat ke Allah. Warubah mamanaka anjen te dibere pais belut pak ato kak ngan dibere hati eling ka Gusti. Meningatkan belut bari te eling ka Allah, meningatkan belut bari hati eling ka Allah. Meningkeleh dengan dahar belut hati eling ka Gusti. Acana meningat dahar belut bari eling saya ada yang mendingan yang mudik dan pilihan maka keringat dahar belut ibu rokok paham sudah kita dina oge ibu belut teracet kisah sana jan menang murah puri kadang-kadang ibu belut jadi rezeki ucing tah nuka pangi ibu belut jadi rezeki ucing nisditan jenis kodibna oge jelaman numuroh kubah tah ayana murokobah nanti jatina ayana nuril akli ilmil yakin atawa syu'a'un basiro kudon urang tuh bisa murokobah jawabanana sabab nurul akli dia mo'abah kau cing hubah habib tampil gila kucing kur habib ngek salahir nau cing narokoah disampur ke keringan tas ngaji pas diteakir kalau mengumus itu sih jadi diunduh alhamdulillah teras ke yang jadi teras ke makan gentian ehet apa kan tetap mak yang ditangga gentian gitu banyak teras ke uing buka rokok lin rejeki uing tapi rejeki yang jenis itu betang dan murok batin itu maka kerasa deket Allah dari murkobah wal istihya'u aja ngaraos isim istihya'u ngaraos era nih bunti Gusti Allah masuk era ku Allah itu kerasa deket ma'aloh namanya itu nudorakat daerah nu mali daerah nu cina daerah nu nipu daerah nu nang sabab teu boga rasa deukeut hatena ti Gusti Allah istihya teh eta teh buat dina syu'a'ul basir karaos isin minul jal hatta layaroka aisunahaka hatta layaroka sahingga teu ningali Allah kakanya aisunah hakadina sakira nyegah aluh kakaknya walayun iduka ijeng penyepikin aluh kakaknya aisunah hakadina sakira miwarang aluh kakaknya ijita aluh tebalas kudul kakak pikat kemenang hincahe cekam hatta layaro kahaya sunnah sehingga geningali aluh kakaknya ayat sunnah haka dina nalika nyarek aluh kakaknya isin kuali walayam kudu kahaya sunnah haka jeng tenyepikin aluh kakaknya hayat amaruka dina sakira miwara aluh kakaknya ulah disangka aluh eluh germitakaknya jeng ulah disangka aluh deningali nalikaknya dicari ku aluh kan jalamanu tegunam dicari kehayat-hayat acan ngalik lagi tawis aluh nemohkan bebenduna jengat nalika jalaman dicari tapi ngeriin kene karena pegawaian dosa maksud hayat ulayaro kate walau terdipikannya gitu dipikat dulu
Waladhi jeng ari perkara yang kasipu anu narima terbuka lan dibisani kunu kadua. Naon nu kadua teh ya? Ainun basiroh. Tuluy bahasa sejenna naon deui? Nurul ilmi jeung ainun yakin. Tilu bahasana ainul basiroh, nurul ilmi, ainul yakin. Nu kabuka kunu kadua adamiyatu kulli maujudin. Eta eueuhna saban-saban anu wujud adamiyat. Adamiyatu kulli maujudin eta teu ayana saban-saban anu di wujudil haqi tenggelam dina wujudna Gusti Allah. Di wujudil haqi dina nyaksi wujudna Allah mana gitu. Leungit wujudna makhluk dina nalika nyaksi wujudna Allah Ta'ala. Payashadu maka ningali si abdi al-akwana kapirang-pirang nu diayakeun ku Allah. Adaman kasaksina teh makhluk mah kuring eueuh, kebaturan eueuh, harta eueuh, kebajikan eueuh, anak eueuh. Itu mah eueuh we, naon sababna balas nyaksi ka Gusti? Eta teh nu kabuka ku ainul yakin nyaksi makhluk eueuh ka saksi Allah aya kitu. Nyaksi Allah aya, nyaksi ka makhluk mah makhluk teh naon? Eueuh eta ainul yakin. Falayak ba'u biha, falayak ba'u maka temerdulikan si abdi biha. Ka itu akwan, tepeduliku akwan. Ek moyong krek ngahina. Da ewe tu da pa moyong nage mual ayah. Da kanu moyong nage tu nyaksi ayah. Matak pahingan si entah mencela tepuk genha. Tesa kita di ece gete karasa. Tenyeriin di poyok lagi ngadeleng deng. Jalema geus alus eta teh. Kitu teh. Jalema saalam dunya moyok kamanehanna lelah. Jika Siti Aisyah nalika difitnah ku Abdullah bin Ubay bin Salul disangka selingkuh jeung santri Nabi jeung Sofwan. Mangkilan samadina eureur minah ka Siti Aisyah. Ah tekade ngene Gusti Aisyah ada hatena tenggelam ingatna ka Gusti Allah itu nu pertama ya. Maka kadang-kadang ujian diecek ku jelema rek dihanyakeun kalau martabat hatena sina eling ka Gusti Allah. Ala ya bau biha cemerdulikeun itu si iman itu si abdi bihaka alawan akwan. Walayan tafid jeng tengah lirik si man si abdi ilaiha ka'akwan. Dan tengah lirik ka'akwan teluak lir ka makhluk temerdulikan akwan if wujud ya karana ari wujud na akwan ariyatun eta inyuman wungkul ariyah inyuman itu wal wujudul haketi ujeng ari wujud nubangsa haketi lahu eta tetep milik Allah subhanahu maha suci Allah wa ta'ala jeung maha luhur Allah. Temerdulik jalma ek muji karep rek ngece karep ta eta jalma geus nepi kana ainul yakin. Jalma nu geus nepi hatena kana ainul yakin nalika aya nu moyong nalika aya nu muji sarua oleh kana hatena kitu. Tematak susah dipuji ku batur, tematak atoh dipuji ku batur. Padunama menang pamuji lempang biasa ngangkang. Asa hiber dipuji ku batur. Nalika dipoyok asa dia gesuk-gesuk kana aspal. Sedih hati kerana. Wasamrotu zalika. Jeung ari buahna itu yal lawan ladian kasipu bisani kakadenya rujuk. Asamrotu zalika jeung ari buahna itu aladian kasipu bisani buahna tidinya mana? Alayam kopi nadrika. Alayam kueta yenta tentu metem.
nadrika dina paning ngali anjeun naon mah perkara tastanidu ilaihi. Tastanidu anu nyarande anjeun ilaihi kana umah. Walama jeung teu tumetep naon mah perkara tastanisu. Tastanisu anu ngarasa tentram anjeun bunga anjeun dihiku itu. Fayatimu mangka narima sampurna, fayatimu mangka sampurna, laka pikeun anjeun naon atawakkulu tawakal wa tafwidu jeung tafwid pasrah wa ridho jeung ridho wal istislami wal istislamu jeung tegasna istislam pasrah ka Allah. Buah tina yang kasihku bisa dilamun jelema geus kabuka kusyu'ul nur ku ainul basirah yani ku nuril ilmi atawa ainul yakin. Nah makhluk teu nu aya Allah dan ka makhluk teu nu aya Gusti Allah matak makhluk mah kasaksina teh teu aya. Teu jadi pangaruh ayat nanu moyok, ayat nanu mujik sahur nombor. Buat dirinya alayam kopi nadri kapatas tak ibu ilahi. Tentu matap dina paningali aja, paningali hati aja. Norma perkara tas tani dulu nyarane aja ilahi karena mah. Wama tas tani subi mun urang kamari sok nyarane kanu bunga hewan bunga aja. Mun urang kamari ayat dahar nyarane kanu lega sawah hewan sawah lega nanya. Mun urang kamari sok nyarane kana bisnis, bisnisna oke. Mun urang kamari hate nyarane nempurna kana investasi, investasina ge bodong eueuh dina hate. Teu aya dina mana-mana karek disaranean kumari eueuh. Ing sok teh. Ieu bisa nyarane sok teh bade mah ieu aya. Ek bisa disaranean moal ku ieu lamun ieu teh eueuh. Oh. Batang rencananya ke makhluk rumah, ada makhluk bagi ewan juga. Munti kamari orang nyaranya ke lubungan, ketempu ayat pada lubungan. Munti kamari nyaranya ke pajabat, ketinggali ayat pada pajabat. Ayatnya hati gis tenempu ke lubungan, gis tenempu ke pajabat, nyarek nyaranya kene ke lubungan. Dawani sote nyaranya an korsi manewe, ayat papalang lah. Sumpah munduh papalang korsi, ngelup nyaranya negara tiburan. Nya kitu kira-kira. Urang rek nyarane ka makhluk mah kolot disaranean lamun aya. Dah teh geus teu nempo kana ayana kolot. Nu aya Gusti Allah mah nyarane. Itu. Kare teh ka hebat teu kitu tara. Ah, eta teh buah tina ainul yakin teu nyarane kana beunghar. Kanu benghar teu nyarane kanu boga jabatan teu atau bawa ujing nu benghar teu atau bawa ujing nu boga jabatan. Wah tenang eka mana boga polisi ditangkap pat telepon aing kan gitu nyarane kasih eta jadi polisi kurang mampu matak Nabi Ibrahim jan nalika rek dibeuleum ku Raja Numrud alaka hajatun apa kamu butuh bantuan wahai Ibrahim. Cik Nabi Ibrahim amma ilaika fala. Saya tidak butuh bantuan dari orang, dari makhluk yang tidak ada. Dari yang tidak ada. Makhluk pada Allah kebutuhan bantuan amma ilaika fala. Wa amma ilallahi fabala. Da bantuan ayama tidak nu aya. Ada. Nu aya saha Allah matak bantuan lagi tunggu Gusti. Malaikat Jibril, malaikat Jibril, waktu dan dekat tinggali ayam, tak bantuan lagi mal ayam. Dekat tinggali Allah, dekat tinggali ayam, kumana nak kanting Nabi Ibrahim, maka dekat tinggali bisa nak. Okay. Oh, mentak muntang, nak iti mana? Kalau naon wae nu dikasar ku anjeun, naon wae nu dipigawe ku anjeun, lain ulah kasarnya. Lain ulah tani, lain ulah buru, ngan hati tong muntang kadinya. Tong muntang kadinya, kena-kena muda usaha, ngarasaan nyampe ke bedah mongrek. Kumak gede petak gena, namai kuala.
Cek Allah aya oprekeun oprek. Cek Allah eueu oprekeun cicing ajaran. Arek puji ka ibadah urang, percaya ka Allah. Cek Allah wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Allah ngaleungitkeun tempat ngoprek, Allah ngaleungitkeun alat ngoprek, pasrah ka Allah. Lalajuan Allah sanggupeun teu, da Allah teh kasipatan kudrat. Mere rezeki ka urang sanajan urang teu urang teu ngoprek. Ilang para lo bajele mengoprek kepala tersinggung nyampe santai kene santai bangun tidur tidur lagi bangun tidur tidur lagi tidur bangun lagi itu muter terendah asal bisa nerima kenonuah maju kene satungtung ayam sanggup Nabi Mampong Nabi kagum ke komplain kulit patuangan ada kejengkulan toko nahan lapar tenang asa can ngadengi satu lapar kulit betung nahan kejengkulan toko aduh Nabi kulit patuangan kejengkulan toko sana jat ipis ya. Betul hap-hap juga antel kulit batuakan tulang tokoh betul hap-hap ayo orang ngobedu buruk tuh kena melah sama sayang kan ngahur ketengen aku mau ulang es dah ada gurinya tapi lamun keres ngaji lamun eka udang gendut sare, bukan di tangan dar, ngaji lah misal. Ino dengan daging. Disalah i, dah rohani ngaji. Iliwat mah nggak ada rejas, mani etam. Eda rejasa mah sudah awam jang. Ya, mata suruh utuh, kasuruh subuh. Lo badan berangin-angin lagi. Oman kasro syurbu kasro naumuhu lo badan lo bangin-angin. Minang ya es naumin. Oman kasro naumuhu kasro lahmuhu lo badan lo bangin-angin. Lo bah es keren itu nanti. Kayak BR sudah. Kayak BR dah minum sare. Oman kasro lahmuhu kasro lahmuhu. Jelas makin tidak kita loba dagingan. Gede syahwat tau ge. Koman katuro syahwat tu katuro it muhu matak jelas malal itu telah loba dosa. Ayo kecik ilmu mantek maka lebih mukodima anu mutasilun nata it nu itisol nanti jahna mana kasuro ismu mak kasuro syahwat tu sanajan pegang ai gede mah syahwat ta wah gede dosa teu dijamin bener nu pegang mah teu pati lupa dosa ugu tinggal dosa jempulan so kaya peribahasa tinggal dosa jempulan tak sekar di awal nu goreng mah premis awalna nu goreng mah na kasuro ufuru kasuro syur buhu taeta intinya lomba dahar mah jag-jag jasmani asiko na jasmani jag-jag ya jelema laleles mah cahaya kuning kareng kol lohor kadenge sholat batur ngaji minum datur lumpatan ngaji madiu 10-18 orang pernah berhenti konsentrasi dan berhenti gegeruan lah. Ayo itu matas dar awak jajan cak jeleman ulin teh balas lo baduri balas lo baduri tak rumba mahal dong, ah, alam beri duit lomba ke ayam, pamanah akak ke
tewawu kamasihi, tewawu kabar dosa. Uhul, ini kabar bukaras. Uhul. Nganyang we pagawean. Warupa mamasaka fa'atoka, tapi nalika tewawu gandulit ma'ya wehi. Kobongwe ngaringku ngaringku kene rokok apa yang ngebul kaduga melipah pir loba dun kaum sanyakeun kaki aho dun kaum besok nyadap kaum ya kada ulaki aiku maneh di dina parahawu mahajar teh di inom karena di dea anu asok mahapal dua jadi nu jalma geus iman nepi kana enul yakin geus moal nyarane kamal moal nyarane kamal. Sanajan kamaluk nelepon, sanajan kamaluk bebeja hati nama terdidi. Hati nama terdidi. Wawujeng gugungan, wawujeng pajabat, hati nama terdigadengkan ke gugungan, terdigadengkan ke apa? Jabat, maka jelma nu sampurna tawakal ke Allah. Nalika imana nepi kana ainul. Mana ainul yang ternyak si makhluk tua, nu ayah gusti. Nalika makhluk tua menjadi pisahan ya. Awas yang dipijakkan ke bapak aing kan berarti ayah kene nahan ke bapak. Awas saya pijakkan ku aing ke aki aing kena-kena buka bapak jeung aki. Laisa rijal man kola haga abi lain lalaki saja ti anu ngomong kata ibu bapak aing yeu yeu wa aing yeu kakekku ini kakekku sanes eta nu hebat mah walakin rijal man kola haga itu tunjukkan kepada dunia katakan kepada seluruh manusia ini adalah aku ieu teh kuring. Ulah ngadon nyarane ka batu urang teh. Ieu mah hebat teh nebeng ka batu. Arek hebat rek teh hebat karep teh ing tayu matak geuning lamun ka kabogor ngarayu. Mangga ari kersa bak abdi apa adanya. Moal maksa. Hebat tur ayeuna geus ngomongkeun tinggal mah. Abdi mah cenah nikah mah hoyong genep sasi bi ai mah hayang 2 tahun teh. Eta apa adanya mah bebe akan nuturkeun hayang mah. Bade we ngantosan mah kan teu mana we ti payu nikah. Kawin ka batur urang geuli berarti hati digadekeun ka maneh. Eueuh iman eta teh. Nauzubillahi min. Mending kana leungit imah daripada leungit iman mah mending kana leungit kabogo daripada leungit iman. Samrotu zalika Allah yang kopi nadri kamatas tanidu ilaihi tegak ayah nu disarankan tegak ayah nu matak bunga tegak ayah payat timulang kata wakul sampurna pikir anjin tawakal watafid wal ridho wal istislam sampurna waladhi yang kasyifu kisahir adatul muqaddasatu wallahu a'lam.